Saya udah hurungkeun. Salami kieu. Sarona cenah ieu. Itu diganti sarona ke sarona dongeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra dangu sadaya, alhamdulillah tepang dangu deui sareng Mang Barna dina acara ngadongeng. Urang neraskeun hanca garapan dongeng anu katunda carios kalayan judul Dedemit Curug Sanghyang karangan Ki Leuksa. Urang teraskeun hanca nu katunda waktos dinten kamari. Hanca nu katunda waktos dinten kamari teh Sampurasun mitra Wilujeng manco di channel resmi Mitra Dongeng Mang Barna. Kada hilap jempol sarang subscribe na supados channel ieu langkung lanjeur mitra, supados dongeng ti kesepuhan tiasa dipedar sadayana komplit mitra. Mangga wilujeng manco. oh kutan teh kitu keke nah kasauran juragan angga teu acan didugikeun ka tuang ramanya cek si Masnan bangun hanjelu. Da kuring oge karek nyaho ayeuna si bibi anu salah. Kunaon teu tibareto ngabejakeun amanatna. Ampir we kapiheulaan. Nya si bibi anu kitu teh mah nanging sawios lah daduanana oge teu acan tangtos ngan mang mah sakadar bade ngemutan. Raden Angga Brata teh tos salami ngimpleng salira nen tatahar kanggo pesta nikahkeun ge wah tos pirang-pirang palain naon wae oge moal burung kasorang nen. Nanging hari perkawis jodoh mada sanes urusan manusia angin Allah anu nangtoskeun ngan upami nilikana sareatna Raden Angga Brata mah sae lah sanes sing muji dunungan da kitu kanyataanana mang moal muji-muji moal ngalem moal ngaluskeun payuneun nen nyengemkeun sote kanyataan anu karaos ku mang cenah eta upami nen teu kagungan manah ka anjeunna nya kanggo mang mah teu rugel ngan lebar we atuh nen. Geus mang cekap sakitu oge. Ta ayeuna kumaha deui maksud mang? Bilih aya amanat anu sanesna deui. Sumuhun kitu we nen. Kahiji mugi kersa luntur manah ngahapunten ka anjeunna anu teu tiasa nyumponan janjina ku diutusna mang ka dieu tawis kasatiaan ka nen. Kaduana upami nen aya pamundut mangga we saurkeun ka mang. Engke ku mang didugikeun ka anjeunna. Kitu tah nen. Nuhun atuh mang. Keur saheulaanan mah kuring teh moal loba pamenta. Isin moalnya karek ieu geus sagala rupa dipenta. Ya mangga atuh ari kitu mah. Nanging bilih engke aya kikintunan ti anjeunna ulah ditampiknya. Tampi we lah. Da eta mah rejeki. Nya tos kantenan mah. Mangga. Kitu obrolan si Masnan jeung Nyi Romlah mangsa harita. Si Masnan teh tetela pinterna keur ngulinkeun letah. Mani teu euleum-euleum ngabohong teh. Jeung bisa pasang petana jiga nu nya jadi badega. Tapi ka Nyi Romlah oge kataji jeung percaya. Akhirna sanggeus ngobrol ngaler ngidul sarta teu karasa waktu teh geus maju kaburit si Masnan amitan ka Nyi Romlah yen rek mulang ka lemurna. Mangga wilujeng angkat mang. Cek Nyi Romlah dari anaker. Geus kitu masih Masnan cengkat rek turun kaburuan ge mani dodongkoan. Jirut kaburuan terus muru ka warung ngobrol sakedeung ngahaja ditarikeun basana sopan jeung hormat naker ka si bibi teh. Ari geus beres ngomong cikikik seuri bari ditungkupan bibirna. Ih, ulah geruh atuh kade, ulah poho ka bibinya. Biasa, sakel uang denger. Kadenya Atunya moal bi, pokona mah beres lah. Ngan mun aya naon-naon bantuannya. Kuring rek balik ya. nya bral atuh. Geus kitu mah bral si Masnan teh mulang. Hatena bungah anu taya papadana. Lantaran geus hasil anu dimaksud. Mani asa gede milik sabab karek ge sapoe lumampah geus meunang kalayan mucekil. Lempang meni ngagedig hayang gura-giru tepi kanu dijugjug, hayang geura bebeja ka jalil yen geus hasil ayeuna mah kari ngalalanya, kari mahngitkeun itu ieuna. Sia rasakeun jalil. Kumaha sia? Lamun ke Nyi Romlah hayang amprot. Kacita euy moal burung ngoceak cieun, tapi beunang diakalan. Ceuk si Masnan Bari terus lempang mani ngagedig. Panon poe geus surup tongeret reang di sarada patemalan jeung batur.
Angin letik ngahiliwir nebak kana dangdaunan aroyag pating arulang jiga nu silih gupaya. Hari Nyi Romlah harita teh geus diuk paduduaan jeung si Bibi. Katara paromana malah mai bunga anu taya papadana. Sabab omongan si Masnan teh mata kataji. Kacipta we Raden Anggabrata teh pasti kasep, gandang jeung beunghar. Wah, Nyai, mu Nyai geus kauntun tipung katambang beas, laksana kabare nyungcung. Jadi Nyonya Raden Angga, Bibi mah rek tacarekan, Nyai. Ah, ulah kitu Bi, aya kabunga mamuji syukur we ka Gusti Nu Maha Murah. Ulah sok leuwih. Bisi kaduhung akhirna Bi. Eueuh. Teu sangka teuing. Keur geulis teh. Saya mana ku kayung yunnya bet kagungan emutan kitu. Nyapaingan di pikapalai ku menak. Syukur Nyai, syukur. Tah bener kedah kitu. Bener eta teh bener Nyai. Si Bibi mani bungaheun ngadenge Nyi Romlah ngomong kitu teh. Atuh Nyi Romlah beuki percaya kana omongan si Bibi jeung si Masnan. Hatena tambah sugema. Geus Bi. Nah bet kamarina teuing ah. Ih, dasanya nah atuh Nyai pangeran mah moal ngawilah-wilah. Moal mopohokeun ka umatna anu sae manah yeuh. Tah buktina jauh-jauh ti lembur batur make terangan ka Nyai. Nuhun Nyai. Bibi mangan ukur milu bunga. Kumaha tamu nu tadi? Aya naon eta teh maningaleut? Urang Cibulan Bi, jurungan Kikuwu. Puguh ngalamar ka abdi, ditampi ku Nyai. Ah henteu Bi, ngan teu langsung ditolak abdi teh menta tempo sabulan. Makin dikasihan waktu sagala atuh. Kunaon teu langsung ditolak we sakalian. Kumaha engke mun datang deui, mending ge Den Angga Nyai, Den Angga. Lah Bi, daduanana ge can puguh. Abdi teh kudu mikir-mikir heula, jeung kudu aya bukti heula. Sabab duanana ge jeung jenisna mah can jonghok. Oh, kitunya. Nya sae atuh Nyai. Saterusna si Bibi jeung Nyi Romlah teh gunem catur nyaritakeun perkara pijodoheun Nyi Romlah. Nu memang di lemur eta geus sasat jadi rebutan. Raja Jaka minengting alabring kahareupeun imahna, masang aksi hayang kapilih. Tapi rata-ratana serab ku kolotna. Jadi nu sakira satengah hate mah can aya nu wani datang ka kolotna. Atuh kapiheulaan ku lalaki di lemur sejen. Cag tunah heula kaayaan Nyi Romlah anu aya di lemur Cirangga. Kebat lempangna si Masnan. Harita teh terus lumampah teu nolih kana kacape. Irawanci liwat Isa geus tepi deui ka lemur Dungus. Bakat ku atoh teu balik ka imahna, tapi langsung muru ka imah Jalil. Kasampak teh Jalil keur diuk ditepas, sila tutug bari udud. Maurwi diuk sorangan di tengah imah bari ngabulaeh nyeupah. Barang joal si Masnan datang Jalil teh mani curingat. Alah, abuburitan teuing adunan. Tadi papa maneh neangan ka dieu atuh euy. Ih, apaan tas balang siar teh ya? Wing teh kudu kumaha bebela ka akang pan. Tapi kabeak poena yeuh. Bekat ku hayang nyumponan pamenta ti akang. Tas ti Cirangrang Kang. Cek si Masnan bari gek diuk. Syukur atuh. Kumaha hasilna atuh. Darekdek si Masnan teh nyaritakeun pangalamanana. Ditetek teu aya anu kaliwat, pokona mah sakur anu katenyo kadenge jeung karasa mah dibejakeun ka Jalil. Cakakak atuh Jalil teh siri bunga mani asa panguntungna sadunya. Kakara harita meunang kabungahan hate anu pohara gedena. Jung nangtung tak-tak si Masnan ditepakan. Bagus Nan, bagus atuh. Ya kudu kitu ari jadi sobat akang atuh. Bagianan katarima atuh. Syukur lamun gitu carana mah. Tapi kumaha lamun ke manehna hayang tepung atuh. Kumaha mun manehna bebeja ka kolotna terus datang ka dieu atuh. Urang atur deui ku uing Kang. Pokona mah tenang we lah. Nu penting sadiakeun waragadna. Urang oloh heula Kang. Aya mah kirim bangsa lauk mas, hayam jago. Begitu we heula. Lila-lila kirim barang anu rada aya hargaan. Bari we ali 5 gram Kang lah. Cek si Masnan bari pepeta. Nah, gampang pisan adunan. Pokona maneh ulah kapalangnya bela atuh. Keun akang tanggung jawab atuh. Baju maneh calana jeung sarung isukan disalin atuh.
Kopea anu hidung meles tarumpah meuli sakalian tahu atuh. Nuhun Kang nuhun lah. Mitra kaum dangu kabungah Jalil mangsa harita hese ngagamarkeun anakku carita. Taman itu sirik nangigal bakatku atoh. Malah mah bebeja ka Mak Urwi mani hari weus-weus. Mak Urwi oge bungaheun kadenge kitu mah tapi ka kedal ucap mun nya laksana ka bale nyungcung sakabeh harta banda narek dibikeun ka Jalil. Kitu deui si Masnan milu bunga. Sabab harita keneh menang persenan. Duit mulai lumayan. Jaba dijanggikeun rek dipangmeulikeun. Pakaian sapangadeg. Sanggeus ngobrol. Si Masnan mulang ka imahna. Gek Jalil mah diuk ngadayagdag dina kursi bari seuri sorangan. Teburung aya pijalaneun atuh geusan ngahonta cita-cita atuh. Wah mun nya nyirom lah bogoheun ka aing. Rek cacarekan aing mah. Panja pisan atuh. Itu cek Jalil karek ngadenge bejana ge geus bunga. Yeuh, ulah waka suka bunga Jalil. Karek bejana geus kitu maneh mah. Kedeui yeuh bunga mah. Lamun geus laksana. Ari mah atuh. Euing mah karek ngadenge aya nu bogoheun oge geus atuh. Sabab biasana mah mun awewe ngadenge ngaran uing sieuneun kabeh oge. Kitu atuh. Kan ieu mah dibejakeunana ge den angga ku si Masnan teh. Moal lamun ngadenge ngaran Jalil mah sieuneun deui. Bah, mama. Tahu atuh. Jalil rada baeud terus ngahulang mikiran omongan indungna. Da jeung nya napang nanyelom lah daekeun teh. Pedah we si Masnan pinter ngabohongna, ngarahul teu euleum-euleum, ngarangna ka bina-bina. Cacak mun dibejakeun sajalan terahna mah moal teu ngabiri-gidik nyirom lah oge. Dangaran Jalil urang lemur dungus teh geus kakocap kasohor ka mana meuni. Kacaturkeun isukna. Si Masnan geus datang deui ka imah Jalil, terus dibere duit sacukupna sarta dibahanan rupa-rupa kadaharan kirimkeuneun ka nyirom lah. Geus tarapti bral si Masnan teh miang rek ngirimkeun upeti ti Jalil ka calon bebenena. Ari urang lemur, poe eta teh aya keneh we nu panasaran hayang lalajo oray. Sabab geus 2 poe teh teu waleh jul-jul anu lalajo kawas nu can seubeuh. Malah mah aya nu unggal poe jol deui malah mah para inohong oge teu waleh narempo. Wah joy, teu kabur ayeuna mah. Cek bah jantan nu karek jol terus nulak cangkeng bari mencerong ka jero garogol. Reh ki jalak roncenak masih keneh kawas kamari. Beheungna ditalian keneh ku tambang inyuk. Ngarek kitu bah. Ngan abdi mah rada karunya tuh geus 2 poe rehek wae. Sabab beheungna dieureud keneh. Kumaha lamun talina laan, lali-lalila mah paeh ke. Cek Jukri sobat si Toleng nu harita aya di dinya. Ke heula euy. Bisi ngamuk, keun bae antep heula. Sabab lamun ngamuk teh pasti kabur deui yeuh. Baelah antep. Cek bah janta manehna mah teu boga rasa karunya. Tapi bah, pamanggi yang Juhdi teh laras ya karunya di kitu-kitu mah. Rasaan mah asa moal bisaeun kabur ayeuna mah da panjaran awet dalapan. Ya kumaha beres nawe ngan kudu bebeja ka RT atuh meureun. Nuhun keun ke urang usulkeun. Leos bah janta mah init. Bebejana mah rek lemur sinang aya muning tempoeun cenah. Da geus lila tara usaha modalna teu golang. Sanggeus init bah janta jol palebe manggul pacul rek ka sawah meureun. Tapi merlukeun nempo heula oray da bisi aya naon-naon. Ngageureun terus alak ilik. Loh, wah kesalun gitu. Rimbeungna ditalian keneh eta teh. Mawi bieu teh diobrolkeun sareng bah janta. Upami tiasa mah laan we tambangna atuh palebe. Bener yang bener. Dinten teh eta teh pada makhluk Gusti. Bari dicangcang bari disiksa mah dosa ke. Kumaha mun kadek atuh tambangna. Keun cenah bebas da moal kabur asana. Sabab garogol lagi udel tah. Saur bajanta mah kada watos heula ka Pak RT saurna. Oh, nya teu naon-naon kitu ge atuh. Hek ah. Da mang mah yeuh. Teh ka sawah boga hanca paculeun. Peos palebe init. Teu malire deui ka oray. Malah lila-lila mah kolot anu bieu milu ngobrol ge init. Ting rek ka mana da teh bebeja ngan Juhri nu anteng di dinya teh. Manehna neges-neges sakadang oray jiga nu hayang sidik pisan.
barudak ngarogrok bari ngaromong mani reco. Begitu jual si Toleng sakumaha biasa manehna mah ulin wae. Panggul carangka kosong nyeren bedog bari nungtun doma meni ngabring aya 5 doma na teh. Li, tenang aja laeng. Nungan wae horai digawe tuh ulah melid. Matak jauh rezeki euy. Cek si Toleng bari reg eureun. Doma na ting polohok ka jero garogo jiga anu sieun ku orai ari Juhri. Alieu. Hehe, geuning aneh Toleng. Kemana euy? Siapa ditanya kalah Malik nanya. Ieu kenal aja orai leng resep euy eta nenyok kulit namanya herang. Mun dijaga teh wah sabaraha metereun kulitna nya euy. Lamun dijual teh pidu itu nya. Tapi disidik-sidik bet karunya euy. Eta tambang inyuk teh di lahan. Pantes saleun meureun nya. Juhri nunjuk kana beuheung orai anu memangna ti kamari anger kitu. Orai teh lehek teu bisa usik. Ngadenge kitu masih Toleng teh kataji terus ngadeuketan kana garogol orai. Anu nama lawanganna brehnya karek kapikir ayeuna ku si Toleng teh. Padahal mineng nempo mah. Waduh. Bener euy karunya tuh euy. Malamun pae makaning tara diberenya atunya. Ah, baro-baro atuh. Si Toleng luak liuk brehna nyoba barudak nu ngaronom aya kana 8 urang. Si Toleng manggih akal. Hei, barudak. Ulah betah teuing ngalajo orai teh euy. Bisi dibora ku beurahna. Mangkaning wayah kieu besok galak. Jig balik. Uyak atuh barudak teh lumpat kabeh maniting balecir bari silih sing sieuna. Atuh nu borangan maniti paparetot lumpat ka imahna. Taurai cenah bari lalumpatan. Si Toleng seuri dari Juhri ukur colohok. Hei, dari mana mau bedog? Nyamawa dari kala suluh. Mana boga rasa karunya ka orai. Nah, kadek euy tambang inyuk anu ngeurad beunga. Coba bacot, da batur mah moal mikir tapi kadinya euy. Wah, bahaya leng. Maneh mah gagabah wae ari naon-naon teh. Kumaha lamun orai ngamuk, kumaha uing katempuhan. Nah, daek maneh tanggung jawab. Mohon maneh teu sanggupkeun wae ku uing, dek dikadek. Kan maneh kudu ngajaga Rusia. Ulah bebeja ka batur, sanggup teu? Cek si Toleng. Ya sanggup lah aringan ukur kitu mah. Mitra kaum dangu teu loba omong serepet si Toleng teh ngalugas bedog. Hiu. Ceku dikarekeun kana tambang inyuk anu meulit kana awi surat. Lu orai ngagubrak. Rekot tarogolna teu kana rekot. Ulisik awak orai teh usik matana molotot ka si Toleng. Mun jelema mah hayang sidik kanu nulungan meureun. Pasti nyebut nuhun. Nyaga teu bisa ngomong tapi ki jalak roncena waspada awas mata batina moal poho ka si Toleng. Ieu deui wae jelema nu nyaeun ka aing teh. Anger we si eta. Nuhun jelema. Kitu gerentos hatena ki jalak roncenak matana terus melong ka si Toleng. Ari Juhri colohok. Teu nyaana si Toleng bakal nekat kitu kumaha lamun orai ngamuk. Teureun bakal katempuhan tapi teu wani ngomong. Da geus heula kecap yen sanggup ngajaga Rusia. Re, uing marek ngangon hei bari ngarit. Mun maneh rek ngalasuluh, urang bareng we yuk di pasir sabeulah ge. Loba suruh mah euy. Cek si Toleng bari ngasupkeun deui bedogna bangun ka cida tenang. Ayo lah. Dua tetah bisa batur manten. Nah, sieun-sieun teuing. Kan bae da moal naon-naon. Urang mah teu boga niat goreng euy. Ieu mah nulungan ka sasama makhluk. Orai ge hayangeun bebas da sarua jeung urang atuh boga parasaan. Ngan teu kaharti we da teu kadenge omongna, teu kaharti basana. Yeuh. Yuk. Si Toleng nungtun domana. Doma teh nuturkeun ka manehna lalineuk naker jigana teh kawantu alus ngurusna. Heman dina miarana katurut ku sasatoan si Toleng mah. Datara boga niat sifat telenges resep heureuy, tapi danyaahan ka sasatoan. Si Toleng jeung Juhri arinit ningalkeun garogol orai. Mata ki jalak roncenak mureleng. Malah bari ngupat dina hatena. Ayo jelema nu pantes dijieun dunungan ku aing. Tapi kumaha carana da manehna moal ngartieun kana maksud aing. Kitu ceuk ki jalak roncenak dina hatena. Sanya namun manehna aya maksud hayang leupas ti dinya, sanajan geus 2 poe teu manggih nyatu, sanajan 2 poe didengkek ku tambang inyuk, kuat keneh sakalian ngancurkeun garogol sakitu. Tapi ras kana obrolan si Toleng jeung Juhri, mun manehna ngamuk gara-gara tambangna dipegatkeun pasti si Toleng bakal katempuhan, sarta bakal disalahkeun ku jelema salemur. Akhirna ki jalak roncenak rek ngabetah-betah maneh we di dinya.
bari nungguan Jalil susuganan datang sorangan kadinya. Eta ge mineng datang tapi tarawanieun ngadeukeutan ukur lalajo tika jauhan. Hijalak roncenak usik memener awakna anu asa carangkeul sabab geus 2 poe 2 peuting cicing bae teu usik. Ayeuna mah rada bebas terus awakna teh digulungkeun garogol tapi kangarekot. Geus kitu mah huluna nyangheuy matana molotot kaluareun garogol. Lila teu aya anu lalajo hijalak roncenak ukur nyawang kaluar. Ngalamun kanu jauh ras inget deui kana timbalan Nyai Ratu Lenggang Kancana. Manehna teh bakal bisa mulang deui ka alam siluman mun geus bisa babakti ka manusia ku kahadean. Ya aing bisa babakti tapi dina hiji mangsa matang tu aya kasempetan aing teh kudu sabar. Sangsara saeutik mah jamak ngaranna ge keur nandangan hukuman. Aing mah ayeuna kari sobarna we. Itu kaayaan Ki Jalak Roncenak mangsa harita. Sorena jauh deui jelema sejen lalajo orai nu gede wawanen mah ngadeuketan. Hari nu borangan mah cukup ku tika jauhan kitu deui Jalil tika anggangan we lalajona teh. Kitu ge mun loba batur deui. Mun parang eueuh batur mah taradaekeun deukeut bisi kumaha. Nah euy jiga beda cicing lain mah yeuh. Wah pegat tamangna. Ceuk RT lalajo bari nangkep harigu. Jiga mah nya tamangna pegat meureun. Almang Lusman da panasaran gitu nate terus ngadeuketan karena garogol orai dituturkeun ku duaan. Ana brehnyaan tamang teh geus lesot tina beuheung orai. Itu aya nu nyangka di kadek da teu kanyahoan urutna sabab tamangna katindihan ku orai anu ngaringku. ART rada ratuk da jantung sok sieun kumaha ari oraina bebas kitu mah. Lain moal naon-naon Mang Lusman ya. Moal juga nama da weweg kanangna yeuh. Kanang lagi pan weweg ieu mah. Baru udah ulah sina lalajo teuing dia kudu dicarek. Tadi ge meuni ngagonyok di dieu teh. Nya kumaha atuh nya? Moalnya rek diantep poe mah, lain rek dijual ieu orai teh Pak RT. Pan keur ditatawarkeun ku bajan tah. Ican aya anu butuheun. Keun lanan sabar sugan we engke ge aya anu datang. Pokona mah sakitu sakieu ge jual we payu malah. Ceuk Pak RT. Mang Rusman mundur deui panonna melong ka orai nu api-api hees. Padahal masa kabeh omongan teh kadenge ku manehna teh. Dur bedug magrib. Jelema teh nyingrai baralik ka imahna masing-masing. Jalil ge purat perot ka jero teu wanian lalajo. Sorangan. Isik Ki Jalak Roncenak teh usik terus calengeu lalaunan. Matana morotot ka Jalil. Jauh wae si kejual teh. Ane eueuh wawanen pisan eleh budak lemut. Awas ya Jalil. Cek Ki Jalak Roncenak nu teu waleh ngancam ka Jalil. Beurang kaganti ku peuting soragaang jeung jangkrik reang di sarada. Sakapeung sok kadenge sora anjing ngagogog. Jelema recok ngaromong. Ayeuna marona jalan deui dari parentah ku Pak RT pikeun ngajaga keamanan. Malah mah sakur nu kawajiban ngarona kudu nempuan orai bisi kabur teu kanyahoan. Tapi Ki Jalak Roncenak geus janji manehna moal kabur lantaran karunya kasih toleng bisi katempuhan. Akhirna Ki Jalak teh kalayan sabar nungguan datang na Jalil. Da keukeuh tujuanana hayang ngabinasa Jalil nu jadi bibit berbit ka dirina. Pangna manehna nandangan hukuman teh Jalil nu jadi sabab. Peuting beuki jempling hawa karasa tiis, tapi kujasana si toleng Ki Jalak Roncenak rada laluasa usi. Kesel kawas kamari. Mitra kaum dangu, urang tunda heula kaayaan Ki Jalak Roncenak anu masih keneh cirkem dina garogol. Teu bisa liar ka mana-mani ayeuna urang kocapkeun heula kula warga Kubu Cibulan. Harita teh pasosore di imah Kubu Cibulan aya semah opatan lalaki wungkul. Daya lian Iwati Wadria jeung anak buahna ngahaja disaur ku Ki Kubu. Wasina ti cerang-cerang teh Wadria. Bejana tas ti ditu cenah. Cik gancang bejakeun ka kula. Ceuk Kubu Cibulan ngamimitian nyarita. Mena jawab Wadria teh maruman heula kuntung bus kana asbak. Leres kan? Simpuring
Sapada kanca kantos nganyang ka lemur Cirangrang. Nya didinya teh menakwan aja leuh eta mah. Cacak mun ngora keneh jeung lengoh. Kajian belaan ku kumaha ge rek diakalan. Demani amu cuy atuh kan. Wadria bari nyerenge. Tong sok ngimpi. Seling mah geus kolot. Geus cetukuis. Sarta geus loba anak. Dapat mikiran wae nu kitu patut. Sok udah terangkeun kumaha bejana ieu teh. Cengan. Mun tos menak dari majang teh mah kan. Pemutan mah cekap sarta nyumponan syarat geulis manis istri anom keneh turunan jalmi sae di ramana mah. Tiga biak nampi tamu teh ketinggalan bangun anu gumiran aker. Nanging perkawis panglamar ti aden mah gacan wantun nangtoskeun margi neng romlah teh mulut waktu sasasi helamina. Nah gitu kan. Bade ngemut heula maksudna mah. Kikuwu ungut-ungutan. Katara tarangna rada kerung jika anu keur mikir ras inget ka anakna. Tapi kapoe ieu teh can robah anger we. Kitu keneh jika anu malaweung. Radaek bijil ti kamar matak melang matak paur bisi kausap setan nu akhirna tega kana diri. Dia bila teuing sabulan mah euy. Mun bisa mah kudu gilu tepungan deui yeuh, desa kolotna. Tapi ulah kaciri teuing jeung kudu bijaksana we, beunangkeun hate kolotna. Dari kolotna geus beunang mah bakal hampang ke oge. Urusan biaya mah tong sieun, hayang naon cumponan we. Sabab mun nungguan tapi ka sabulan mah sadeuing euy. Cik kumaha sanggup lamun maneh ini deui. Cek iku geus teu sabar. Kan ari kanggo abdi mah bojang-bojang siang dalah jangan hari tengah bengi ge. Mah teh teuing. Lamun gitu carana isukan ari nit deui ka Cirangrang. Tepungan gan kodir. Rak petakeun sakabeh cara sangkan anak gan kodir teh. Hatena. Naon nu perlu dibawa pek padamikeun, engke kukula disayagikeun. Mitra kaum dangu. Gancangna carita Wadria jeung Sardi teh terus badami. Neangan piakalun anu hade kumaha carana supaya bisa ngologan kodir. Sangkan anakna gura-giru mere jawaban anu pasti sarta ulah misleuk. Utusanana rek mawa balas laporan ka kita mangrupa perhiasan tina emas khusus keur nyeroblah atuh sanggeus satuju terus laporan ka Kubu. Jadi engkekeun deui harita keneh kongkorong indungna jangnana dipake heula. Malah mah ditambahan ku Gelang jeung Ali ditambah deui ku duit. Kacaturkeun isukna Wadria jeung Sardi geus arinit deui ka lembur Cirangrang. Teu ngaleut ayeuna mah cukup kuduan we tapi bari rebo ku babawaan. Kacatur lilana di jalan, wanci pecat sawat geus tepi kanu dijuk-juk langsung ka imahagan kodir. Kabeneran keur araya deui. Atuh Wadria teh bungaheun malah langsung disanghareupan ku gan kodir. Wage teuing baraya. Wayah kumaha ti Cibulan? Atau siang kan tadi we kinten-kinten wanci anut moyan jalan asal saya dah gitulah bari amangan we kan nuhun atuh nuhun karena di ruangan tamu jebul indung nyirom lah aja ngabagiakeun saya mah geus munjungan mah eos ka pawon deui geuleut sawatara waktu jauh deui anu datang rencanggan kodir mawa susuguh manis sabaki sok-sok ditundaan dina meja leutik nigek sorry ya sabios atuh juragan lah kadang repotkeun ye. Ceuk Wadria api-api padahal atoh ne nyocain teh teh. Guh nyeta ku hanaa. Nah, da teu repot. Ukur cai atuh lumayan. Suka juga lu teu eta ambil ngobrol mah ye. Cekan kodir. Geus teu asa-asa ayeuna mah da geus pada-pada wawu. Wadria jeung Sardi tuptop kana susugu terus barang dahar heula. Geus alse kakara ku kan kodir teh ditanya anu daria. Wah, Bapak dia, ayah pikir salah naon ya teh, nah cunduk dipi utus, nah datang kemarin di malan, atau nabi maksa nyari lah. Dan nggak ditaruh sih teh, pilih ayah ke periogian anu penting. Kan tenang kan, alas bisa nabi teh gaduh maksad, magi sakumanu parantos di badan dan di payut teh gening. Abi teh pangna jauh di juk-juk anggang di teang teh, teman di malan di dunungan, manggul piutus di Kikubu. Diseur anu dipi maksad, mungkin dipi warangnya ngakeun kagegelan. Dicep nana saurna kanaon lebat nama da abdi mah teu kantos terang ulah teu ditampi saurna atur lumayan. Ceuk Wadria bari tuluy nuna bungkusan dina meja dibungkus ku sapu tangan bersih sarta kaambeuk seungit minyak wangi.
Kodir ngahulang darangna kerung sarta melong karena bungkusan. Nah, naon ieu teh bawa dia Kang Osa deui. Semua aturan Neng Romlah dicek nana. Oh, gitu. Aduh ari kitu mah ulah kusim kuring nampina. Oke, urang calukan budakna tuh. Yung nangtung leos gan Kodir teh kapawon. Wadria jeung Sardi silih reretnya siri. Sardi mah terus nginum da can wareg tadi mah rek disakalikeun teh era ku pribumi. Tekung silila jol gan Kodir jeung anakna kata pas. Nyirom lah teu pati berak kalah bingung nenya semaha teh. Geus apaleun yen eta teh utusan ku Cibulan teh anu ngalamar manehna. Gek we diuk. Ieu nyai. Ieu teh bawa dia teh ieu teh utusan juragan ku Cibulan. Kadiana teh aya sanes eta nyangakeun kagagalan cenah keur hidup. Bade ditampi atau moal. Kitu cegan Kodir jika nate masalahkeun bae ka anakna. Rek itu rek ieu oge atuh Wadria jeung Sardi panujueun ari cek hayang teh rada diholos saeutik. Dihatean ngaradaekeun narima. Tapi teu kongang rek ngedalkeunana. Nyirom lah teu nemalan kalah melong kala bungkusan. Najan mencerong kadinya tapi ingetanana ka mana meuni. Da inget kana obrolan jeung si Masnan teh yen manehna teh keur nungguan panglamar anu resmi di Den Angga teh. Nah kalau ngahulang nyai. Duka atuh nya pan sangan abdi ge. Nyuhunkeun waktos sasasi. Nyirom lah ayeuna mah nemalan. Da ieu mah lain lagi kapastian. Lain minta jawaban ayeuna ieu mah anu ngirim. Nah begitu. Yuk udah sok nabi rezeki pamali. Ini makan Kodir kadenge ngahatean ka anak. Tapi Nyirom lah anger teu wani nampa. Ku bapak weh. Berijung nangtung rek ngaleos di kapawon. Tapi kabur dikenyang leungeun aku gan Kodir. Nah rek. Ari naon-naon teh becok ngarakeun ka kolot. Ieu teh kumaha ieu teh? Sumuhun teh langkung bapak. Gan Kodir kerung tarangna mani ngariut leos Nyirom lah ka jero imah beug hate Wadria jeung Sardi ngagebeg. Asa teu ngeunah nenya kitu teh. Sidik jiga-jiga aya nu ngahalangan. Kira aku make langsung nampik ari eueuh panghalang mah. Tapi can bari ngomong. Hapunten bawa dia hapunten. Yantosan sakedap atuh maklum lah. Bingungeun budak mah margi nemean atuh da. Mugi kasangga hapunten ya. Ari juragan sawios. Kada janten emutan juragan. Tapi mah mung sakadar utusan mangga eta mah teh langkung juragan. Dia bisa naker ngomongna teh. Padahal dina hatena mah teu kitu. Leos atuh gan Kodir ka jero imah langsung nguru ka anakna. Kasampat teh Nyirom lah keur dipuprukan ku ibuna. Ditanya ka hayangna di lemu hatena sina lee, sina daekeun narima. Gek kan Kodir gigireunana. Nyai. Naonan bet ngerakeun ka bapak. Ulah kitu nya ieu geulis anaki. Eta teh anu niat hade. Jeung deui da lain si itu si eta juragan Kiku ti Cibulan teh. Ulah sok bodoh. Jangan anu kumaha deui. Kade ieu. Ulah sok ka mana wae ari teu pipikiran teh. Ieu teh akibat minang loba ngadengekeun dongeng teh. Didenge-dengena teh si Nyai bakal ka resep ngadengekeun dongeng resep ka nu ngadongengna. Teh kanaonan. Teh keneangan anu kumaha deui. Sakitunya aheuna anak hidup ai. Nyirom lah teu nemalan. Kalah ngeluk tungkul bangun bingung sasat direntog kuduaan. Anu eusina pasalia jeung kahayang manehna. Atuh omongan gan Kodir teh asup tina ceulik kenca. Bijil tina ceulik katuhu bari mawa nengnong. Cager hanya kahal kabujeng nengnong. Dinten ayeuna urang cekapkeun duit ka diheula, hapunten samudae kalapatan insyaallah enjing tepang damudi. Hatur nuhun billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.